datang ya. Eh maneh mon, nginum teh lain. Burang keneh oge maneh mah. Ngahaja ari bari curhat teh pan ce urang teh. Curhat naon deui geura maneh teh? Pasti tentang dipegat cemimin. Lain, nu eta mah tong dibahas para rusing. Mun teu eta ge maneh mah pasti cerita tentang percintaan deui geura. Heeh ih, eta teh tentang amnya aku. Heuh atuh sok der ah caritakeun. Keur poe itu urang teh papanggih jeung si ahem ahem. Mimiti nama biasa we nanahan bari dieu. Ditatahan kepecirit geura. Si eta mah urang teh lain keur nyaduk, keur nahan cinta urang teh. Heuh terus kumaha deui? Pura-pura cuek, pas 5 menit teu bisa nahan deui. Kursi anu didiukan kuat dika ngegebrek. Ning jiga muriangan maneh mah. Saking gemesna, kuat tepi ka gemeter kana kursi aja. Ari gemes mah gewewek we gegel. Ari si eta batur ngawangkong teh kalah nunutan. Can pernah bener ieu carita teh ka si eta mah. Heuh pan tunu ieu teh balik digawe. Atuh geura molor ka itu ah deui, aing mah rek ngopi we sorangan. Ah, tunu geuning urang oge ieu teh. Ah, tunu geuninganan sangsara geura ngenong di dieu teh. Ah.